Di buntung, buntung jago, jago tutugan, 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 tutugan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah. Mugia kanca dan usadayana wargi-wargi abah, balad-balad abah di sakuliah dunya. Salawasna aya dina panang tayungan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah abah rawuh Kang Kevin. Dwi kadanget ieu masih kene tiasa nyarengan kanca. Neraskeun dongeng hanca anu katunda dina wengi kamari. Sok ah kanca teu kedah lami-lami nya. Mangga madep. Saya bikin kopi lalawuhna sapertos biasa. Supados anteng sanesna naon. Anteng telab ke bilih aya ujian. Mangga kanca. Kumwae kawo kasadayana. Nyangakeun. Si buntung jago tutugan. Yasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu kamari teh nembe dugi ka leos bae manehna ngincin balik deui nu cenah mah deuk nyusulan Adria sedeng Andi terus bae ngoloyong ka saung lisung nyampeurkeun nu keur nutu ari lol nempo ka jero saung ari kebeg teh hate nyeblak bari ngabarengan ratugna jajantung mana horeng nuker ngageduk teh lain bi irah atawa bi omoh tapi nyeranda ngora alias nyeui Sumarni keur ngageduk we nipung manawi teh sanes Andi ngaregog saterusna capacipi teu puguh pola sajongjongan ngajengjen ku teu nyangka saeutik-eutik acan bakal bantrok jeung nu dipikapaur. Andi nyeuhis ge sarua pada rampang rempeng sanggeus nyarita teh luk bae manehna tungkul bari leungeun ngopepang sagala diragap sagala dicagap sedengkeun ari hanca gawe mah diantep atuh haluna ukur terus we dicecekel ku leungeun katuhuna sedeng Andi jadi asa beuki teu puguh rarasaan nyang hareupan nyeuhis ayeuna. Kararagokna teh alahbatan bahasa mimiti tepung anu munggaran. Bibir rapet pageh lir nu dikonci. Tuur nyorojod kawas nulilinieun. Geus pungguh jeroan dada mah manik ngadurugdug. Pangaruh eundeurna jajantung. Sedeng kesangna teu wudu mani ngoprot kaluar sabulu-bulu. Bari hate ngarasa bingung nulain dikieuna. Kumaha nyapilakueun. Naha kudu balik deui ngajauhan nuker nipung atawa terus cicing didinya ngabaturan bari ngajakan ngobrol. Oge mun kudu ngobrol. Nya ngobrol ke naon. Ongkoh bibirna oge maneh hese diengapkeun. Tapi ari lila-lila mah. Pok bae manehna maksakeun nyarita. Kitu oge sorana teh manila launan.
sarta bari jeung ngageter sagala. Haros hos teu beda we tinu ngaharewos. Kang Andi teh nuju milarian Pak Iya. Punten we atuh di kantun heula. Andi bari ngalengkahkeun sukuna ka tukang. Hatena geus gilig yen deuk ingkah ti dinya. Andi nyeuis ngagileurkeun panona reret deet lantaran ari beungeut nama Jongjon Tungkul. Punten we di kantun. Andi keukeuh deuk init bari mundur deui salengkah. Andi sora eus rada narikkeun meusan. Oge ayeuna mah bari jeung mancokeun beungeutna. Bade kumaha nyeuis? Andi bet kawas nu titeuleum. Nyaritana gegelepan. Bakuna mah ngarasa silo mireungeuh nu keur nancepkeun paneuteup. Ngebrehkeun sinar panona nu ngagenclang herang. Tapi bari semu-semu nu beueus baseuh. Kang Andi mah sapertos. Sapertos nu tos teu kenal sareng eus teh geuning. Teu aya panginten eus. Andi setengah nu harewos ngabarengan renghapna napas lir nu peungas harepan. Tos nolas panginten. Taya bayana eis mung tos benten royogna pangintennya. Nya eis gancang nempas ngabarengan ngeyeuteupna sinar panon nu ngadadak linduk iuh. Luk manehna tungkul. Royogna kumaha eis? Andi ayeuna mah nu neuteu pageuh. Wariso teh dumeh nyeuis satengah anu keur nyumputkeun beungeut. Sumuhun bentenan loyogna. Kang Andi teh ayeuna mah tos teu emut ka Cipancar. Eta panginten keur angar teh katigaan. Geus sapertos ka hujung tanah lendo. Hejok lemok matak betah merok moek. Nyarita kitu teh bari burilak panon nyeuis ngarindat. Tapi gancang ngalingkup tungkul deui lantaran bantrok jeung nu keur moho nganteur paneuteup. Andi teu nembalan. Ukur kadenge rahuhna kawas nu cape matak nanjak. Kumanehna memang geus kajudi. Kumaha maksudna sarta tujuanana caritaan nyeuis kitu teh. Bari mun dilenyepan mah memang bener. Tapi ieu teh teu ngandung harti. Pedah Cipancar ayeuna geus mangrupa jadi tanah anggar. Lain kitu. Ngan ieu mah dumeh samata-mata geus taya lolongkrang tincakeun lantaran kasurung kurasa karumasaan. Paribasa piit ngendek-ngendek pasir. Geus bisa dipaparah. Bari moal mencog saeutik oge. Yen Pak Haji Sobana teh moal ridoeun. Mun deuk nya tujuan oge bareto we meureun. Nyi Eus teh moal make dijodokeun ka Jang Husen. Puguh kaayaan manehanana jeung Nyi Eus teh sasatna geus brukbrak. Ebrehna teh kapan? Dina peutingan karena ngajorag ka Cipancar teh ya. Tapi geuning Pak Haji Sobana teh kalah ka ngajurung laku supaya manehna ingkah ti Cipancar. Atuh nungeunaan hubunganana jeung Nyi Tarsiah. Manehna teh lain pedah katarik-tarik teuing atawa boga maksud nudeuk ngubaran hate. Pedah cenah geuning mun meunang ka nyeri ti awewe ubarna kudu ku awewe deui. Lain kitu maksudna. Ngan ieu mah samata-mata kajurung ku kadeudeuh hayang ngajait tina kaprihatinanana. Lantaran kapan Nyi Tarsiah teh sakitu dinyerikeunana ku karna kitu tah maksudna teh teu kurang teu leuwih. Geus karuhan Andi kalah kangah neng meneng. Giler nyeuis ngareret deet. Berilak
disusul ku sapinuhna panon mancok karena beungeut Andi. Tetela Andi teh keur ngalamun. Panon melotot tapi teu nenjo. Jelas dieusi ku paneuteup kosong. Sakitunya eus neuteup antep teh taya pisan reaksina. Kang Andi. Yeus ngagarentes sorana semu beurat. Kumaha? Aya naon eus? Andi nemalanana rada agak ege. Puguh teu beda we tinu digebah. Leresnya cariosan eus teh. Naon teh nu nembe. Andi rada gugup. Sumohon leresnya. Kang Andi teh ayeuna mah benten loyogna. Nyi eus ngaburilak matak ngereceum nu nempokeun. Eus. Cik raraosan mah. Kang Andi teh teu pindah pileumpangan. Ate Kang Andi tetep sakapungkur. Gambaran nu ngancik dina ati sanubari. Tetep keneh nu kapungkur. Hanas eta Kang Andi ayeuna sapertos nu benten loyogna. Nya pantes eus. Jalaran raga Kang Andi teh teu benten we. Tinu kosong molongpong teu aya eusian. Narandapan batin. Nyeri ati perih jajantung. Lir nu didudutan. Marga lantaran anak mah. Eus oge piraku teu mapum. Nyalepatku anjeun. Bungan salira Kang Andi keneh. Sarupi nu leutik burih miyuni hayam kabiri. Malah upami diemot leres-leres mah. Eus teh teu benten we tinu dikebruskeun. Kang Andi teh. Teu aya pisan kabelaanana. Yeus bari ngadelek. Delekna nu baheula keneh. Nu kurang-kurang nambah matak murageun jajantung. Ari paparah nambah. Haget deuk nembalan. Rokaya kagareuwahkeun manten kunu ngarong heap. Biirah nu harita ngurunyung nyampeurkeun ka saung lisung. Barang ret oge ka Andi. Jojol dedeheman we mani teu eureun-eureun. Geus deukeut ukur ngareret bari ngarinyu tapi jeung nyumputkeun beungeut. Ngaragangan nu ngadadak rampang rempeung bari masing-masing beungeutna ruy-ruy barireum teu pupuguh. Beda we tinutas papanasan. Nyamol angeus-angeus atuh nipung teh. Jadi naha mun teu diteang. Heuhey dedeh, dadau lah. Biirah bari gap kana halu nu keur jecekel ku Nyi Eus. Di ditu atuh aramangna dinu lega. Di dieu mah kuriak aya nu katutu. Biirah nyarita deui bari ditungtungan ku Nyi Kikik sarta teu antaparah deui geduk bae nipung nuluykeun hanca Nyi Eus. Kanca dangu boh Nyi Eus boh Andi saurang oge taya nu nembal ari lain beungeutna mah kalah ka beuki bareureum bari ting elenge nu antukna kalah ka rutret silih samber ku reretna nu antukna pisan mah. Dua nana ting kolesed kaluar ti saung lisung. Tuluy ayang-ayangan ngajauhan nuker nutu. Geus teu nolih deui ka biirah nu teu eureun-eureun cicikikikan. Diserangkeun kujang dana. Bari ngaheheh dinusuni. Si horeng ieu teh pokal manehanana pisan. Pikeun nepungkeun adina jeung Andi. Lantaran salila-lila itu ieu teh tacan kapareng patepung. Sakali-kali acan. Kapan saur ti kapungkur dagang satu tutup.
kanca dangu sadayana. Paribasa, halo dosa tahun lantis ku hujan sapoe. Ieu mah dilarapkeun teh ka dirina Nyi Eis, katut ka Andi. Nu kaayaanana ayeuna itu ieu ngadadak cenghar halegar, teu beda we titangkal ngarang-rangan katinggang hujan. Kontan sirungan deui, sirung anyar nu geus dipatri deui ku Jangji Pasini pasang subaya. Pikeun uluykeun hanca carita nu can kungsi anggeus. Adadak poe eta mah Andi teh jadi beda pamolah. Geus puguh pamuluna mah lain deui marah maena. Sungutna oge mani teureureuh hahariringan bari runya renyu imut sorangan. Kituna teh bari cilingcing cat kawas hayam nuker nogan. Ngarasa kesel ku nyurung kuina waktu asana teh mani lendo naker. Ngadogoan reupna peuting teh mani mata kaluman. Memang kitu biasana. Ari di arep-arep mah asa kenor ngadagoan surupna panon poe teh. Teu cara ari keur dipopohokeun. Paribasa hirup lir kajongjonan. Nyurung kuina waktu teh mani asangan sakoteap naker. Sasatna teu karasa beurang deui peuting deui. Si horeng umur ngolotan. Nyaho-nyaho buuk hideung jadi bodas, kulit pengker jadi peot. Mun panon poe mah geus tunggang gunung sakeudeung deui oge surup. Andi nu ayeuna memang geus boga janji ka Nyi Eis. Yen ke peuting deuk nganjang. Nu deuk didatanganana mah imahna Mang Amir. Tapi geus tangtu Nyi Eis bakal ngadaguan di dinya. Mana pantes gawena teh ngan cilingcing cat. Geus teu sabar ngadaguan repeuting nu karasana kumanehna mah mani asa ngadedon pisan jalana waktu teh. Waktu tadi tea petepung lawung pamprok jonghok di saung lisung. Sanajan ngan sakadar sakiceu panon carek paribasana. Dina tepungna ngawangun catur teh sasatna jiga nu diburu-buru. Ku kitu tea mah itu ieu oge pada-pada ngarasa risi. Ku bisi rempan kusugan. Tapi sanajan kitu geus cukup bisa mulangkeun deui rasa katineungna nukung sipaturay. Malah dina ngantengkeun deui teh atuh jigana leuwih pageuh tinu geus-geus. Numatak barang kakarareup oge magrib, Andi mah maneh geus elekesekeng hayang gera-gera jig init. Tapi da janjina oge bada isa supaya simpe. Mau dipalar supaya rineh. Lantaran biasana aritas salat isya teh. Boh pahaji, boh buhaji. Sok terus we ngada dempes ngarereuhkeun awak. Kanca dangu sadayana. Kisah hudi katut bienah. Barang mirengeh petalakuna sarta pamulu Andi harita. Dua nana ukur silih reret bari tingra renyu. Puguh geus pada-pada ngarti. Dapuguh tadi tiberangna geus menang beja tibi irah. Waktu datangna ka imahna lantaran dihiras ku Pa Haji Sobana nganterkeun bako keur kisah hudi. Manita sirikna alewoh ngadongengkeun kaayaan Andi jeung Nyi Eis waktu patepung di saung lisung. Geus sarat isya. Andi ge harita teh geus saged. Sajungeun pisan deuk init ngadadak. Si Ruyuk nuker di kurungan di luar dina kurung jangkung. Kadenge gegalaprakan bari ngegelik lirih. Biasana kituna teh lamun seug aya jelema ngaliwat. Tapi harita mah sakitu hantem didedengekeun bet teu kadenge geblig-geblig nu leumpang. Sedengkeun si Ruyuk terus ngegalaprak bari ngegelik lirih totonden yen di luar aya naon-naon. Naon cenah si Ruyuk teh? Andi bari ngarawel haur konengna. Bes dicelapkeun lebah cangkeng. Brai muka panto. Tapi lain deui ngaranjugna. Lantaran sidik katempo aya nu lebat ngejat tiburuan. Gerakanana es tuning mata kaget kabina-bina. Lantaran manehna geus maher ngagunakeun gerakan cililentah. Tapi eta gerakan nu lebat teh es tuning teu kadenge meus-meus acan. Cindekna mah
lebih lemes tibatan ngahiliwirna angin lirik. Aeh. Andi ngerasa kaget. Geus cop bae. Yen nu tembong ngolebat teh pasti nu keur gawe intip-intipan ka manehanana. Tapi ngerasa helok teh eta ku gerakanana seolah-olah teu nimbulkeun sora naon-naon. Oge mun dititenan gerakanana geus bisa dipastikeun lain bahwi kalpa atawa karna. Ieu mah jauh aya di saluhureunana. Tapi saha atuh? Manehna teu rumasa boga lawan anu gerakanana sakitu hebatna. Tapi Andi teu panjang mikir. Jelang bae manehna luncat ka buruan. Hek mancokeun irungna ka luhur ngagunakeun gerakan mata angin. Tapi tetela teu bisa kasusud. Geus kitu. Cegan haur konengna terus dicocokeun kana taneuh. Hek didedengekeun. Taya sora naon-naon ari lain ngahiungna sora angin mah. Sabot keur kitu. Katayep karasa aya nu tiis kana pundukna. Puguh we, Andi teh lain deui ngaranjugna. Sidik aya nu niup. Ku kituna, kentak manehna malik. Ari breh teh aya nu ngabelegbeg rada anggang, katempona moyeg teu beda we, tiba beugig katebak angin. Saha teteh? Andi bari ngagentak luncat nyampeurkeun. Tapi leuwih-leuwih mata kagetna. Nu ngabalegdeg teh sakiceup panon geus robah tempatna. Ai. Kawas nu mawa ulin ieu teh. Andi rikat luncat deui. Sarta sakali ieu mah jirim nu tembongna ngabalegdeg teh deuk disamber nya-nya. Tapi buktina poos deui bae lantaran geus pindah deui tempatna. Tapi nya kitu, teu jauh robahna tempat teh ukur deudeupaan. Ai. Saha Andika teh? Manusa atawa lain? Lamun nyata-nyata jurig nu nyiliwuri setan nu minda rupa. Marakayangan ngagoda ka manusa. Nyingkah. Montong deket-deket sia. Andi bari muncereng. Nu ngabalegedeg teh kalah ka ngahehe. Sorana matak muringkak bulu punduk. Andika, nu ngaran nu disohorkeun si Buntung jago tutugan teh. Tapi nyatana mah ngan sakadar sesebutan nu molongkong kosong. Buktina Andika teh bisa ngaragap awak kaula. Sorana teh kacida leutikna mani matak getek kadengena kana ceuli. Anak itu mah Andika teh manusa. Oge pok-pokan Andika tetela lain deuk maksud hade. Andi sakiceup ngawangun gerakan engkang-engkang. Tapi nu ngabelegedeg teh leuwih ti kitu cepetna. Sakilat ngaleungit tina sasaran tapi jirimna mah masih keneh bisa katembong. Belesat ke jalan leutik nu berasna kaleles. Kolebat asup ke jero kebon. Montong bawa licetan, ari bener-bener hayang diragap maku kaula. Andi bari terus ngolebat nuturkeun, sedengken nudek ditewakna ayeuna mah tetep tagen dina tempatna. Tapi waktu leungeun Andi deuk ngarawel punduk, sidik ayeuna mah bener-bener ieu teh manusa anu papakeanana sing sarwa bodas. Sarta beungeutna buni ditutup puter gos nurupana oge bodas. Nadadak leungeun katuh Andi bantrok jeung hiji kakuatan nu teu kira-kira hebatna. Lantaran nu make papakean bodas teh ngeketak malik bari nyabetkeun leungeun kana pigelang leungeun Andi. Andi ngagerol lirih bari ngagentak ngejatkeun leungeun anu karasana ngadadak panas nyanyautan. Sedang leungeun Buntungna sakilet ngadius deuk ngadagor careham. Rokaya lawan ngagentak murungkutkeun badana nu ngajadikeun jirimna sakaligus ngaleungit ti hareupeun Andi. Sarta nyaho-nyaho karasa aya nu nyecep we kana pundukna. Ku kituna, Andi ngagentak ngalalepkeun badana sarta langsung ngagunakeun gerakan pangal muih. Breh we, lawana jadi nonggongan. Hiu.
dengan buntung nak dek notok punduk. Cerelat, lawan kagigir belah kenca, barik nyambar kendam pasuku nak kena kekemplong. Ani ngagentak ngajengkat, Malik nyerong ngenca, barik sakaligus ngagerakin dua lengena. Nuka tuhu ngadius mangrupa tonjokan, nudek ngebentur careham. Sedang lengan buntung nak ngahiat kahanap dina gerakan malang putung, dek ngahancak memuncangan. Orokaya, lawana teh lain lalabora jajatena, matak pisan ngagetken. Manehna ukur sakilat ngejetken suku katuhuna, serta langsung ditarik katukang. Hiu, dengelan kepang nak dek ngahancak lengan buntung. Des! Dua kekuatan diadu, bari itu yoge tebisa lepas dina pangaruh nak. Mun Andi nepi ka luncat ka tukangeun bari ngejetkeun leungeun buntungna. Sedang lamana sanajan bener badana tetep tagen teu ingkah tina tempatna. Tapi tetela, kuda-kudana mah pajengjar. Ciri wanci manehna bantrok jeung hiji kakuatan nu teu bisa dianggap remeh. Andi nu memangna kacida ngarasa panasaran hayang nyaho sahasahana ieu jelema. Sanggeusna ngejat teh sebrut deui wae narajang ngagunakeun leungeun buntungna. Jelas, nuduk dihanca teh lebah dadana pisan. Tapi lawana kawasna beuteu nyahuan kumaha kehebatan leungeun buntung. Manehna tetep ngajaga sarta leungeun buntung teh. Kalahka ditakis ku leungeun katuhuna digiwarkeun kagigir. Sedang leungeun kencana nyeprut ka hareup ngadiuskeun peureupna nu nimbulkeun hiukna angin nebak kana beungeut Andi. Des! Leungeun buntung ditakis nepi ka ngoleweng kagigir. Mutu merapna ka Andi, lain deui ngaranjugna lantaran sasatna kakara aya nu bisa ngagagalkeun gerakan leungeun buntungna nepi ka jalana robah ka gigir. Leuwih-leuwih ngarasa reuwasna lantaran preup katuhuna nu jadi lawan tetela deuk ngabentur kana cukang irungna. Kukituna Andi ngagentak manehna teh ngawangun gerakan juku triut. Plos. Preup lawan teh ukur norobos tempat kosong. Lep. Andi satuluyna mah kapaksa ngagunakeun gerakan heula ngagalaprak. Bari langsung ngagunakeun ramo-ramo leungeun katuhuna deuk dipake nobros iga burung dina gerakan heulang macok. Tapi mata kagetna teh lawana ngagendak ngajaul ka luhur dina kacepetan anu luar biasa hebatna. Andi rikat nyusul tepus ngeblesat ka luhur ngagunakeun gerakan angin puyuh. Crek. Lawana nincak taneuh. Andi terus nyerorot ngagunakeun gerakan heulang nyabet anak hayam. Lawana gentak ngageserkeun kuda-kudana bari ngahayatkeun leungeuna dipake mapag leungeun buntung nu nyuruntul deuk ngabentur sirah. Tuh. Dua kakuatan leungeun diadu deui. Mun Andi nepi ka ngageblak badana ka tukang sarta saterusna kedebut ragrag tapak deku. Lawana oge nepi ka ngarempeyek ngedeprek oge manehna bari tapak deku. Hebat bener, leungeun buntung teh. Lawan Andi kalah ngahehe. Bari sorana mani jero jauh naker. Kukituna lain deui pangaruh ka Andi nepi ka nimbulkeun ting sariak bulu punduk. Andi sakecap oge teu nembal. Eukeur mah manehna teh ngarasa kaget anu kohara. Lantaran tetela lawana teh hebatna lain sisiwo. Umur-umuran gerakan leungeun buntung nepi ka teu mempan, malah manehna sorangan nepi ka ngagedebut bantrok jeung hiji kakuatan nu teu bisa dikira-kirakeun kahebatanana. Katamah deui, ngarasa kaget ku ngadenge sorana nu matak nyiak nyarengkatkeun sabulu-bulu. Bari hate mah ngarasa teu ngartina saha ieu jelema teh. Oge naon maksudna nu sabenerna? Mun musuh musuh ti mendi, mun lawan lawan ti mana? Oge lamun dititenan jajaten katut tuwasena tetela leuwih luhur tibatan manehanana. Nah kalah ngahuleng Andi. Cingan, cingan, cingan buktikeun yen anjeun teh jago tutugan. Lawan nyarita deui dieusi daya panangtang. Tawa Andi teh ngarasa jejerih gitu. Ai. Taya bayana kaula kudu jejerih mah. Ngan kaula ngarasa kaget. Teu kaharti. Andika jojol nembongkeun sikep nu ngamusuh ka kaula.
Andi nu harita geus ngajega deui tatela tandang namah taya regrog-regrog. Teu kudu kaget Andi. Are kudu baik hati mah nya moal, moal aya riributan. Lantaran itu ieu ge pada-pada ngarti. Heh, pada-pada ngarti. Tapi nya kitu Andi. Sanajan kaharti oge lolobana mah sok bari jeung teu dihartikeun. Numata diributan teh teu bisa dihinglar. Saperti Andi ka ayeuna. Saeutik oge teu ngahartikeun, beunang disebutkeun bodo teh kata toloyo. Teu beda we ti kebo. Lawana kalah ka terus ngabeweleh. Ucap-ucapan teh janji bae kisilah. Arinya mah Andika nu pinter. Coba tuh buka tergos teh supaya kaula ngarti bener-bener. Saha Andika teh anu sabenerna? Kewajiban Andika. Namun nyata-nyata Andika lalaki nu disohorgeun si Buntung jago tutugan. Coba, coba geura buka tergos kaula ieu. Manehna terus-terusan ngahehe. Kitu kahayang teh. Bae atuh. Andi bari nyebrut narajang ngagunakeun peureup katuhu. Tah. Bener. Lalaki kitu mah ngaranana. Lawana bari ngagentak ngolebat ka gigireun Andi, bari ngahiukeun panonjokna deuk ngadagor careham. Rokaya gerakan Andi teu eleh kesit. Sanajan badan manehanna teu robah, tapi leungeun Buntungna dina gerakan selendang mayang sakilat ngahiat ka gigir. Duh. Leungeun bantrok deui. Sakali ieu mah lawan teh nepi ka ngerepeng. Bari kuda-kudana pajengjar ngajaga kaseimbangan badan supaya teu ngakebleg ka tukang. Ieu teh mangrupa kasempetan hade pikeun Andi. Ngegentak manehna malik ngenca bari nyebrutkeun leungeun Buntungna deuk ngahanca kana dada. Sedeng leungeun katuhuna agapruk kana beungeut dina gerakan cakar heulang nu maksudna deuk ngaramas tergos nu jadi lawan. Tapi tetela kanca. Teu sababari sakumaha ceuk sangkaanana. Sakilat naker lawan geus bisa ngagerakeun dua leungeunna pikeun nakis. Tuk tuk. Dua leungeun Andi sakaligus geus bisa digagalkeun gerakanana. Nutu merapna ka Andi. Pika ngerepeng sarta kontan leungeun-leungeunna teu beda we tinu sing sireumeun. Kukituna, ngagentak manehna ngajorelat ngagunakeun gerakan panggal muih. Kyaat. Dampal sukuna dina gerakan walang sungsang deuk ngahanca kekemplong. Tapi lawana kalawan tapis naker, ngagentak malik nuturkeun posisi Andi. Hiu, cedak. Gerakan walang sungsang digagalkeun ku teunggeulan kepang. Kilek Andi malik ngabarengan ngejatna suku nu mentas di kepang lawan. Hiu. Dengan Buntungna deuk ngadagor careham. Kilek jes. Leungeun Buntung bentrok deui jeung kakuatan leungeun lawan. Sebrut. Peureup katuhu Andi ngadius ngabarengan ngangsorodna suku katuhu ka hareup. Lawan ngagentak ngabalieurkeun beungeutna bari leungeun kencana sakilat ngaheat deuk dipake nakis. Tapi gerakan Andi sakali ieu mah bener-bener teu bisa diungkulan kunu jadi lawan. Ngagentak manehna ngangsorodkeun suku kencana ka hareup. Ngabarengan nilepna leungeun katuhu diwangun siku nu teumis deui ngakejrot ngahakan careham. Bareng jeung ngalengakna nu jadi lawan. Kilek. Andi nyarongenca bari ngadiuskeun leungeun Buntungna deuk ngadagor sirah. Sedengkeun leungeun katuhu ngagapruk deui kana beungeut nu deuk ngaramas tergos. Orokaya kanca. Lawana ngagentak ngalelepkeun badana ngabarengan gilekna badan ka katuhu. Jurelat, luncat, bari nejehkeun dampal sukuna kana bincurang. Sedeng peureup katuhuna, nyebrut dihandap, nu maksudna deuk nobroskeun beuteung. Tapi Andi ngagentak ngagilek ngatuhu, bari ngajengkatkeun suku katuhuna tina gempuran dampal suku. Sedengkeun leungeun katuhuna nu tetep teu hasil pikeun ngaramas tergos, sakilat ngadius ka handap ngagunakeun gerakan malang putung. Antrok jeung peureup lawan nu deuk ngahanca beuteungna. Lawana ngagentak malikeun badana 80 derajat. Ngabarengan leungeun kencana ngadius ka hareup. Duh. Peureupna kalah ka dihakan ku gerakan tapak jalak. Hiu. Peureupna ngadius dihandap deuk ngabentur hulu angin.
tapi lawana ngagentak ngalalepkeun badana, nyero ngenca bari ngangsrodkeun suku katuhuna ka hareup. Sedang leungeun katuhuna nu mentas dihakan ku gerakan tapak jalak, sakilat ditarik ka handap. Duh. Jadi ngahancap hareup Ani nu deuk ngahakan hulu angen. Cerelat, manehna ngajengkatkeun suku kencana ngabarengan muridna badan ka katuhu sarta ceprot bae dampal sukuna nejeh kana kakemplong Ani nu beulah katuhu. Andi sakali ieu mah ngagerung bari badana ngajengjehe ngakedebut kana taneuh. Geuning turunan jelema nu rawing ceulina sabeulah teh. Lawana ngeyehkeun bari ngahehe sarta panona mencerong seukeut ka Andi. Nyaho deuleu. Kaula mah lain turunan Bahrawi. Andi na malang bari ngagentak manehna agurinjal hudang. Geus teg bae dina hatena yen manehna teh disangkana mah anak Bahrawi. Lantaran kapan Bahrawi teh daun celina sumpung sabeulah, hasilna tina rarempon tea waktu bareto ngajorag kata nyungkura. Oh, jadi Andika teh lain anakna jalma nu daun celina rawing sabeulahnya. Lawana negeskeun, bari mun tembong mah beungeutna, piraku teh ebreh riuk beungeutna nu ngadadak nyiak. Nah bener, Bahrawi teh rawing kitu daun celina. Boa-boa. Tapi kapan eta nage kapanggihna teh ti manehanana? Cenah ta teh boga bapana. Ah. Rada sulit oge mikiranana. Lawan Ani terus ngocobang di jero hatena. Lain. Rawing atawa sumpung nu dimaksud ku Andika teh. Andi harita ngadadak keras inget. Yen bapana nu rawing daun celina sabeulah. Malah upama seug make totokong teh sok ngahaja nutupan ceuli katuhuna supaya teu kaciri cacadna. Lain sumpung, tapi rawing. Daun ceuli nu beulah katuhu. Nah saha kitu Andika teh nu sabenerna? Nah Andika teh musuh jenatna bapa kaula. Andi bari muncereng. Nah bener kitu. Bapak Andika teh rawing daun celina sabeulah. Manehna kalah kamarik nanya. Hatena geus teg bae yen bapana Andi teh memang bener daun celina rawing. Mana kitu pok-pokanana oge. Jawab heula pananya kaula. Andi bari nyentak lantaran nafsuna geus teu bisa di. Naon sababna? Nu matak Andika natanyakeun bapak kaula. Bener Andika teh musuhna. Ayeuna deuk nandasa nu jadi anakna. Sor dulu. Ye, lawanan anakna. Andika teperlu loba tatanya. Teperlu nanyakeun bapak kaula nu geus sah ti ieu dunya. Andi tina ku geus dewasa nahan amarahna, sabrut bae manehna narajang ngagunakeun jurus gelap ngampar panglelar ti pamardaka. Nu ayeuna geus ditingkatkeun kahebatanana. Nyaeta sanggeus manehna guguru ka Aki Musani. Mangkelanana ni. Lawana ngagentak bari ngolebat. Ku ngadenge pok-pokanana Andi kitu. Geus beuki tambah yakin wae, malah geus bisa dipastikeun. Yen bener bapana Andi teh daun ceulina rawing sabeulah. Montong loba aturan. Musuh bapana nya musuh anakna. Andi nyebrutkeun deui leungeun buntungna. Lantaran jurus gelap ngampar teh tetela geus bisa digagalkeun. Lawana gentak nyingkrak nyingkahan leungeun buntung Andi. Andi rikat ngagilek. Bari leungeun buntungna tetep ngancam kanu jadi lawan. Sedeng lawana ngagentak ngadiuskeun peureup katuhuna nu maksudna deuk ngapenung leungeun buntung. Rokaya. Andi sakilat naker ngarobah gerakan leungeun buntungna, sret ditarik bari langsung ngawangun gerakan tapak jalak.
atuh. Bareup lawan digiwarkeun ku leungeun buntung. Lawanna gentak mancokeun leungeun kencana, palebah dadana. Lantaran ku manehna geus kajudi, yen peureup katuhu Andi baris ngapelesur saperti tadi. Tapi sakali ieu mah katipu atatah. Lantaran Andi saterusna kalah ka langsung ngadagorkeun leungeun buntungna kana sirah lawan. Uguh we, tumerapna kana jadi lawan teh teu beda we. Tinu didagor ku hulu beusi. Sedang leungeun katuhu Andi, disangka deuk nobros dada teh sakilat ngagapruk kana sirah dina gerakan cakar heulang. Karawak polonyon bae sakali ngadudut oge tergos lawan teh ngabolonyon tina sirahna. Sarta ari breh teh lain deui Andi ngarasa ngaranjugna. Cagah kanca urang cekapkeun heula dugi ka dieu insyaallah enjing pageto dicarita urang lajengkeun deui mangga kanca hatur nuhun ieu carita urang tunda di hanjuang siang teundeun di handeureum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hapunten, hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.